Sonten Kang, ya efeknya tos jantannya distorsi klon BB Prime. Kuabi di review ala kadarna we ngabuk toskeun dia efek berjalan normal. Abdi jalan di ampli hak hasil per edisi lebet ke output, lebet ke efek, lebet ke input, lebet ke gitar. Abdi gitar nganggo Ibanez Jam. Ieu posisina fiturna ya bass, treble, gain, level sesuai aslina. Put switch on off, lampu, dayana 8 volt, negatif center. Ieu ya posisi di plate sadayana. Ieu true bypassnya Kang. Kita sound true bypassna di pickup bridge. Ieu bass. Ieu treble. Ieu gen, ieu fullna sakieu gen, noise-na sakieu. Upami tanpa gerontangan sakieu. Thank you.